Eh, Be, tadi teh orang ekspor itu rame euy, demi Allah ya. Oh, aku bodoh. Nu kadal teh gini. Bodoh kadal. Heeh, aduh aya. Parah euy. Wis sore euy nya. Diuk heula yuk di dinya istirahat. Oh, di masuk mana, we? Ayo. Ayo. Sok ah mana diuk dinya? Urang yang langsung. Urang paragel tuh. Ulah sok we diuk atuh lah di dinya. Mana nyawa teu? Ih, si itu ganteng sih di FB. Postingan we foto. Atuh, Le. Batur ieu ganteng mah cek sorangan lah. Gantengan ge urang atuh Bi, jeung si itu mah aslina. Coba ngaca atuh, Le. Mun mana ganteng mah. Sok tah, coba ke kamera. Coba nempo. Ah, ganteng sakieu mah tuh, buk aing gagah kieu tempo geura. Ah, maneh mah ganteng cek sorangan, goreng cek sorangan. Coba. Pole, buset. Ye, naon sih, Bi? Da urang mah ganteng cek mah urang oge. Maneh mah moal nyaho. Bi, dagoan heula nya. Ya asli euy urang hayang boker asli euy. Nya sok tuh. Duh, tungguan heula yeuh. Cek lan heula pena. Sok sok geura. Geraan geus sore. Heeh. Duh anjir. Jigana ame teh ngala ngakan ieu teh ya, ieu bacetrok hayam teh nu kamari urut si emak ieu duh. Kuat mulus beuteung duh. Anjir mah euy. Eh, Don, Tinggali geura. Si eta dia pindah geus ganteng eh. Lah buset. Gibah wae tadi si bule. Eta ayeuna maneh. Ah, aing mah. Gibah wae hirup teh. Balik ah. Biasa tuh, Bi. Le. Le. Naon Bi, naon? Naon? Urang balik le ah. Gibah wae di dieu mah. Tuh si Gugun teu maneh. Biasa tuh, Bi. Balik le. Naon sih? Perasaan orang tengah gibas ya? Duh, cabok nama make naon deh. Si Abi balik, tinggalkeun we bang si Gugun, geus sore euy. Ayo wae budak lah aing mah.